Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa mangtada'akum isanin layumil qiyamah. Amma ba'du, tipayun sepadana naturkan salam terus kehormatan Islam. Puja kali syukur orang sangkakan kadat Allah anu maha rabbul ghafur. Kita kantun salawat sinarang salamna nubukia sapaposna dikocor golontor kedipat suratkan kepanutan orang sadayana Habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka keluargina ka sahabatna tubuh ka urang sadayana pamodah-modahan diangkeun umat kangge teh syafaat mantanana jaga dieu mah kiamah amin ya Allah ya robbal alamin. Abdi panten di atas nami sahibul maqasid aya panjenengan teh cenah hoyong disawer atuh napi hoyong sembah sungkem kitu nya. Mangrupikeun ieu mah pepeling kitu nya kangge urang sadayana sareng sabi tiasa. Abdi ieu ngemutan lagu wae mah haji teu sawawengi kitu nya sabait-sabait untung terang oge kitu nya. Alhamdulillah kitu nya kalian urang aya dina sehat, sehat lahir, sehat batin kitu nya. Ieu mangrupikeun panganten pangeling-eling kanu parantos nikah nembe pamudah-mudahan sing ngejetengkeun pamageuh dina rumah tangina anu parantos bie di akadan oge kasadayana sing ngejetengkeun pamageuh pamageuh kana rumah tangina sing jembar manehna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim urang kawitan di acara kalayan urang sadayana oskeun bismillah nya basmalah bismillahirrahmanirrahim mamurun aya dina kasuksesan niti wanci memustari ninggang mangsa anu utama junduk waktu anu ditunggu di menit paciwit-ciwit ganti menit kana poek pa eren-eren dina poek ganti kana bulan kalayan pauntui-untui dina bulan ganti kana taun anu teu karaosnya ku urang sadayana dina menit kana detina detik kana menit dina menit kana bulan dina bulan kana taun dina bulan kana taun ieu abdi panten sejak ka sadayana sejak sembah sungkem margi ayat bahasa dina sembah sungkem ieu teh mawujudkeun papatah kanggo urang sadayana. Naon margina urang hirup di alam dunia teh? Bidawallahu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Aranjeun wallah dijadikeun Allah ngaluarkeun anjeun teh tina sabab ayana indung sinareng saha? Sinareng anu jadi bapa. Indung anu jadi tunggulan narahayu, bapa anu jantenan tangkana darajat. Allah moal ngahampura ka diri aranjeun lamun anjeun teu lamun anjeun aya dosa ka sareng janten ibu, ibu rama. Mamah bapak abdi rumaos seueur pisan dosa dikawit abdi masih aya dina alam rahim dugi kayana abdi tos dewasa ngarincak sagara ning rumah tangga. Saya naon mana ya. Eta teh puteu pandu artinya pundan akama ramahna masing-masing mah urang-urang ieu teh mangga pentingna sedap sok gelap deui pundan nya urang rangkai di kata-kataanna mangga ka ramahna masing-masing mohon sok dipandu ku teteh mohon nyuhunkeun pangapunten kalayan tiasa bari jongkok mangga mohon mangga deui dipendingna sedap nya mangga. Mamah abdi hapunten rumaos diri abdi seueur pisan dosa anu parantos teu kaetang
usah upamina dibandingkan sareng gunung anu singgung kunu, sareng pasir anu simbolistir, teka kumah kusagara. Ti waktos abdi dimasih keneh ayah dina alam rahim bumi kaayen de petot-petot salira mamah tiweleh di pikariwe di pikarepot kuring abdi mama hapunten abdi ya Allah mugi Gusti mah abdi hapunten kadiri abdi mak seueur atuh nepi mamah seueur lautan pangampura aya pribahasa jasa nu janten mamah teu ka eta pahlawan tiada tara pahlawan mangrupikeun pahlawan nyaeta sajatining pahlawan anu teu ngenal kana jasa teu aya mamah kasalira mamah teu nuntut ka diri abdi nyuhunkeun jasa cai pinereup abdi cai pinereup mamah ku abdi terus-terusan di kumaha terus-terusan di leungeut dugi ka abdi ayeuna mayunan sagara rumah tangga sapalimah aya kawin bapa urang kawihkeun ma hampura abi hampura diri sang gantina gigin baca upami mantin hampura niscaya hirup tenggara ma ati hampura setiap itu bahasa muatiasa para bujangga ngegambarkan kubingah kacinta anu jantung mama kaadu mama sakali ini abdi hampura mangga urang sasarengan shalawatan astagfirullah nobantaraya astagfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wafiqni amran maqbula mangayana ngali kanu janten ramah ya aduh bapak ya ramah abdi bapak anu ngayuga bapak teu ngenal kana jasa-jasa bapak abdi teu tiasa ngabales kana mangrupi-rupi jasa teu janten bapak abdi hapunten tina sagalaning dosa anu parantos karandapan ku diri abdi gumaos abdi dikawit alit nugi ka waktos dewasa dina ngambah ning sagara rumah tangga abdi sakali deui bapa hapunten bapa kacida pisan ageung jasana hapunten abdi teu tiasa ngabales kana jasa-jasa ka bapa sakali deui abdi hapunten mangga ayeuna paeutan walaranana teu janten ibu Rama dedeh teuing anaking bapak sinar mamah kacida bingahna mamah ridho mamah ikhlas dina anceun ngalaksanakeun ngagayung sagara ning rumah tangga mamah ngansak kadar tiasa ngadoakeun kahideung sadaya
margi teu aya deui anu mujarab, teu aya deui anu mustajab kajaba ti doa anu janten ibu rama. Pamudah-mudahan anjeun sadayana kadua mempelai sadayana panganten ieu sadayana nya para putra boh mantuna kitunya margi aya bahasa bimang silatil walidaini kitunya urang tekenging tiasa mana ibu rama urang kena-kena sanes kenging ngalahirkeun tetep ibu rama urang bade mertua bade asli putra bapak tetep bapak ngahampura ka diri salira sadaya dunya kitu bae sebenarnya betos ayeuna mah biasanya mangga biasa bae putra aya kagira kana dina kata pribasa da abis sanes bujangga. Ayeuna bapak sok sanaos teu aya aya bahasa bapak naon bapak mertua tetep kasalira salira sadayana teu dipisah teu diwilah jadi anak teu dipisah teu diwilahnya jadi ada aya anak pamilihan sadayana anak bapak bapak ukur tiasa ngadukeun mudah-mudahan salira duaan anjeun duaan dina ngagayuh sagaraning rumah tangga sak aya geuning dina ridona Allah Subhanahu wa taala runtut raut geuning nya eta kabagjaan sanes sungkul kabagjaan dunia tapi kabagjaan akhirat bapa ngadoakeun ka anjeun duaan bapa ngadoakeun ka hidep duaan mudah-mudahan hidup doaan ieu siga jantenkeun rumah tangga sing dugi ka wasawargana Allah Subhanahu wa taala sing kenging barokah sing kenging pangapura ti Allah sing kenging gelar sakinah mawaddah warahmah parantos mangga ayeuna mah sakit bae hapunten ti abdi margi abdi sanes ahli sastra abdi sanes bujangga hapunten tina sagala ning kalepatan ketika pangkat mangga ayeuna mah mohon tiasa ka lokasi deui mohon mangga pilih bari disawer oh tekeun ge hapunten non dipending deui pending deui tadi kumaha MC ikbak MC